Kak. Ya, laras tuh. Entong karena urusan gitu, urusan rajaban mulat engkewe. Rajaban mulu dan teh ari geus loba duit da anger lain ku masalah duit, lain masalah boga na. Nu mere mah jelema nu hayang. Dari teu hayangeun mah loba duit ge moal mere. Ya mah di Amerika. Masya Allah, tak iya ibu ngaji hoream, sholat oge teu maksakeun mah hoream benernya ngaji mah boro-boro hayang bisa hayang betah nage hese toh mun diajak pengaosan jawabna kecara nonton ka organ jalana kurusukan dibelaan kan kuring teu pati ngerti mata mundi bawa ngaji sok rapet jadi hiji jiga dipuragan aci eta ngaji mah meletet ya sing mana hanca teh satengah jam jangan hanca teh panggil da kaliwatan ibu kerti berasa rek cek salaki teh mah eta duit mah dina deket TV mana tapi mun dibawa lalajo mata sok molotot tak geuning apa komo mun nampo nu heran mata gesok langsung hudang liwat ke aki-aki jeung nini-nini ngasih mata ge peureum deui teu ngarti kana suku ngaji masuk ngadak lesu mah bapak urang ngaji nyeri tukur tapi teu hararese mun diajak ka WC bener teh aya ngising mah buburanya budak di depan misi ka gorosotan misi ka bura setan teu ngarti ieu pangdangu ngaji masuk ngadak dungu teu cara ngadenge lagu saliwat ge langsung timu bener ngaji mah baroho beh bubar teh poho kabeh ieu mah di Amerika. Masya Allah Gusti ternyata gening ibu ngaji teh boro-boro ngamalkeun hayang betah nage hesek ngaran di pangajian teh mata cek sim kuring eueuh di rizki nu panggede-gedena eueuh di dua sampean bisa ngalangkahkeun ka pangajian alhamdulillah tak ngaji mah rek ngamalkeun teu diamalkeun ge najan urang ngaji tapi can bisa ngamalkeun can bisa ngamalkeun ge ngaji mah geus meunang pahala man intaqala liyata'allama ilman gufira lahu qabla ayatua sajal mak nu ngalengkahkeun dua sukuna dihampura manten dosana kabeh ku Gusti Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah tak berang doakeun Pak Ustadna ngajarna sing istiqomah